Bismillahirrahmanirrahim. Ma'min abdin tepati-pati hiji hamba. Hamba teh mudah-mudahan orang diakui hamba Gusti Allah. Tepati-pati orang hiji jalmi yakulu nyari nyarios yakulu asana yak wulu kulantaran wau harap elat tumiba sabada harap soheh anu disukunkeun mangka pindahkeun harkatna si wau kana qob jadi yaulu. Tepati-pati hiji hamba nyarios kana lapad bismillahirrahmanirrahim. Jadi orang ngucapkeun bismillah bade ngucapkeun bismillah dina salat atanapi ngucapkeun bismillah dina luar salat atanapi ngucapkeun bismillah bade midamal anu sae sapertoskeun maca Quran atanapi ngucapkeun bismillah bade tuang bade eueut bade ngadamel anu sae kumaha wae kan dina hukumna maca bismillah aya anu wajib sapertoskeun dina salat. Hukum maca bismillah hukumna wajib seperti dina salat. Itu menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i. Sabab ceuk Imam Asy-Syafi'i bismillah termasuk ayat dina Fatihah. Mangka hukum maca bismillah hukumna kumaha? Wajib. Ayat nomor kedua hukumna maca bismillah teh anu sunat. Sapertoskeun rek midamel pasunatan. Bade sholat sunat, bade nyusur, bade puasa sunat. Pokona mah setiap aktivitas anu sunat diawali ku maca bismillah, maka hukum maca bismillah nasu sunat. Katilu hukum maca bismillah teh aya anu mubah. Sapertikeun bidama anu mubah. Tapi diniatan sae, maka sia-sia jadi ganjaran. Sepertikan mandi salianti junub maka bumbah sunnah jadi bisa jadi sunnah bahkan bisa jadi menang ganjaran. Kaopat aya anu makruh seperti rek midamel pamakruhan nu bau-bau sepertikan maca bismillah rek ngarokok maca bismillah makan zengkol maca bismillah makan feteuy bawang itu kan nu bau-bau. Di bismillah neula hukumna makruh. Setiap rek midamal pamakruhan diawali ku bismillah maka hukumna naon? Makruh. Terakhir nomor kalima hukum maca bismillah aya anu haram. Seperti rek midamal paharaman, rek zina bismillah heula. Rek maling bismillah heula. Rek mabuk bismillah heula. Maka hukum maca bismillah na haram. Kulantaran haram berarti menang naon? Siksaan. Mata ucapkeun ku urang maca bismillah mah hiji dina anu wajib, dua anu sunat, tilu anu mubah. Bahkan maca bismillah anu mubah itu bisa menang ganjaran lamun diniatan sae. Kartos teu? Tah urang ngucapkeun lisan urang kana lapan bismillahirrahmanirrahim. Kajaba marentah cenah Gusti Allah al-kiramal katibin ka malaikat kiramal katibin. Ari kiram teh mulia katibin tukang nulis. Jadi malaikat tukang narulis diparentah ku Gusti Allah. Malaikat tukang nyatet diparentah ku Gusti Allah. Kudu nulis pidiwanihi dina bukuna eta jalma anu ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Tah urang kabeh teh boga naon? Boga buku. Penting urang kudu boga naon? Buku supaya lempeng. Seperti ke naon? Awi, apal awi teu? Awi pasti lempeng. Sok sanajan eta awi teh diplakeuna dina tempat lamping. Nu nyengsol, nu mudun. Tapi awi mah tetap istiqomah naon? Lempeng we. Naon sababna awi make lempeng? Padahal dipelakeun alai dina tempat anu rata. Sabab awi aya bubu kuat.
Taurang oge lamun hirup hayang lempeng istiqomah kudu boga naon? Buku. Matak setiap jelema boga naon? Buku. Saha anu nulis dina buku urang teh? Dua malaikat nyaeta malaikat Raqib jeung malaikat Atid atana minu disebutkeun malaikat Kiramal Katibin tukang nulis. Tangke buku catatan urang teh loba amal alus atana bisa balikna baka ditimbang jaga dia mah kiamat. Lamun berat anu alus ka surga, lamun berat anu goreng ka neraka naudzubillah min dalik. Tama takcing loba nyeun catatan buku anu sae supaya ditulis buku catatan urang teh di akhirat sae. Kartos teu. Tah jalma ngucapkeun bismillah ditulis dina buku urang. Berarti buku anu katuhu da kahadean. Naon? Nu ditulisna teh arba'a mi'ati hasanatin 400 kasayan. Jadi 400 kasayan ditulis pikeun jalma anu ngucapkeun 8 bismillahirrahmanirrahim. Ngan dengan catatan ngucapkeun 8 bismillahirrahmanirrahim na lain anu haram jeung lain anu makruh. Kartos teu? Matak padilah jeung manfaatna sangat besar ngucapkeun 8 bismillahirrahmanirrahim. Cacing rajin ngucapkeun awali sagala sesuatu ku bismillah, akhiri ku alhamdulillah. Kabeh bismillah. Rek aktivitas naon oge naon bismillah, menyebut nama Allah supaya orang selalu eling zikir mengingat Allah. Ku diawali sagala aktivitas orang ngucapkeun 8 bismillah. Di surgana Allah teh aya 8 bismillahirrahmanirrahim. Tina mimna lapad bismi ngocor cai tawar luar biasa segerna. Tina hakna lapad Allah ngocor cai susu. Tina mimna lapad ar-Rahman ngocor cai madu. Tina mimna lapad ar-Rahim ngocor cai arak. Dalam arti di akhirat di surga arak mate haram. Di dunia haram teh, di akhirat mante naon? Teu haram. Jadi jelema anu pernah nginum arak di dunia wayahna di akhirat moal naon? Minum arak kajaba tau taubat. Hartos teu? Tak mudah-mudahan urang dikeresakeun ku Allah tiasa minum minuman anu aya di mana? Di surga. Tegasna urang tiasa lepat kasur. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Matak sagala aktivitas awali bismillahnya. Bade ngaos bismillah. Bade diacuk bismillah. Bade nyandak kita bismillah. Bade tuang manggis buku bismillah. Bade eut bismillah. Bade bobo bismillah. Ngan kade lamun di WC ulah ditarikeun bismillahna. Nah tewe cukup. Kartos teu. Sabab teu meunang ucapan bahasa Arab terutama Al-Qur'an di WC. WC, WC, wayahna cingogo, nah, singkatan wayahna cingogo. Tamatak awali kurang naon bismillah, sanaon oge segala perkara oge. Matak kupinang kau dengan bismillah, aya istilah gitunya. Bahkan jeng alhamdulillah, bahkan jeng waladualim. Kartos teu. Jadi jalma anu ngawali segala aktivitas bismillah, insya Allah bakal selamat. Amin. Hartos teu? Bade angkat bismillah. Hartos teu? Maka yakin lapad bismillah bikana makana wabiyakunuma yakunu. Ba harap jar asliyah. Yahtaju ilal manawal muta'alam. Ba titik hiji isarah keur urang bahwa Allah teh hiji dat. Nah, hiji sifat. Nah, sareng hiji damelan, damelanana. Saha teh Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun kitab 104 kitab. Nu 104 kitab maknana dikumpulkeun dina Al-Qur'an.
mana Al-Qur'an maknana dikumpulkan dina surat Al-Fatihah, mana Al-Fatihah maknana dikumpulkan dina lapan bismillahirrahmanirrahim, mana bismillahirrahmanirrahim dikumpulkan dina bana lapan bismillah. Jadi pantas jama anu ngucapkeun lapan bismillahirrahmanirrahim seolah-olah maca kitab Allah anu diturunkeun ku Allah jumlahna 104 kitab. Tak gede fadilah jeung manfaatna ngucapkeun lapan bismillahirrahmanirrahim, nandakeun urang selalu eling ka Gusti Allah. Mudah-mudahan manfaat.